Moga usaha kuliner sabari amal nu boga salah sehiji warung soto di Kabupaten Cianjur ngahiap kanu mareuli pikeun mayar saihlasna. Dina nasena-nasena kalawan padika dahar sawaregna mayar saihlasna. Eta warung soto teh dipiharep mampu nulungan masyarakat anu butuh tapi kawatesanan ku waragan. Ngarana warung soto ayam Tulus pernahna di Jalan Muhammad Toha, Kelurahan Solok Pandan, Kecamatan Cianjur, Kabupaten Cianjur. Tulus dina basa Indonesia ngandung harti ikhlas atau warido. Nyakitu pisan larapna kana eta tempat dahar teh nyagakeun soto ayam anu pedo kalawan konsep mayar saihlasna turta dahar sawargna. Kacan lila dibuka, saban poena eta warung soto ayam teh teu weleh marema ku nu mareuli timimiti warga sabudeureunana, tukang ojek jeung sajabana. Ukur mayar saihlasna nu meuli bisa mumuluk soto ayam jeung sanguna ditambah endog, toge, jeung kurupuk. Niat anu ikhlas, babagi turta tutulung ka masyarakat anu butuhun, Muhammad Yusuf ngabagiakeun nu daratang dalahar sawaregna bari mayar saihlasna kalawan katangtuan dahar di tempat. Ya, benar-benar pengen jualan soto aja dengan bayar seikhlasnya satu porsi. Sebetulnya nggak satu porsi. Misalkan ada yang datang gitu kan, bayar berapa pun itu, dia bisa nambah lagi. Ramai di dareg-deg warga lianti rasana pedo, soto ayam Tulus di ro ngabantu pisan ke masyarakat anu merlukeun, utamana anu ngarojek lantaran bisa ngurangan borah sapopoe. Ya alhamdulillah ya ada buat makan seikhlasnya ini kebantu gitu. Ngerasa kebantu. Sarapan. Baru pertama kali. Iya. Baru pertama kali. Ini juga dikasih tahu sama tetangga. Buka saban poe timimiti jam genep isuk-isuk. Saban poena teu kurang ti 50 porsi soto ayam laku. Sajeroning kitu nu boga warung soto miharep konsep usaha bari sodaqoh teh bisa mangpaat keur jalma rea utamana keur nu merlukeun. Jadi inspirasi keur jalma rea pikeun babagi. Jagana dipiharep warung soto ayam Tulus bisa nambahan cabang-cabang sejena dina konsep anu sarua. Heri Setiawan, Bandung TV.